lubang berarti lu di mana? Opat meureun. Berarti lu anu namanya support nanti. Pengen lawan back back lu kenapa kok? Udah opat lu lagi lu. Ini kan super. Ya mah nginggul lembut oge teu dina naonan resep ya. Nginggul lembut wae teu dina naonan oge. Aduh lumut aya lumut wae. Tanpa pohon, tanpa naon oge resep ieu mah. Kan online tadi, Pak. Kan? Online cenah, lain. Online saurna mah. Lembut batu nya. Lembut batu. Asyik lah prospeknya ya. Prospek. Ini sobat dua orang.